Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi sararea di dieu bade ngawihan pupuh Kinanti anu make lagam Ciwanara. Nami abdi Ahmad Junaidi. Nami abdi Nurdin. Nami abdi Muhammad Adrian. Nami Abdul, Abdul Muthalib. 2,000 years later. Ciung tandonan jeung Prabu prakayamna langsung tanding. Elehna hayam wanara dibawa ka Cibarani. Eta hayam dimandian akhirna teh menang tanding. Tuluy papanggih jeung indung ngarananya eta Dewi Naganingrum. Teh tuluyna menang saporo negeri si Ciung teh menibu. Kawasna Cipamali. Sekian, terima kasih. Oke, gampang.